Among we ini. Mana? Nang seueur nih. Wah, baraya di sini banyak tanaman singkong ya. Tuh. Mana? Ira. Oh, kamu bahasa eta. Mang awang ada. Ya paling sangut tuh. Rok mana? Ngamera iya saung butut cenah. Baraya hujan gerimis. Keur naon bihat? Merah mana? Menang tuh. Menang. Oh, nang. Nang sabariji. Aya ayeuna manukna. Dipenci kang waktu ngalang tadi. 12 iki. Nuju ngebahan manuk cenah tuh. Pakai jaring barayanya. Terus nang 12 seurna. Nini teh tadi di dia. Ya di saung dia. Baraya. Tahan. Kan dia makan mie. Itu ditiung nih nanya. Kudu ditiung mana. Oh, ya nuju si durunya nih. Lawasan beraya tinggal. Dia menuju ali tepang amungan teh ka dieu ya nininya. Kapungkur dabi rawasan. Sareng naon itu ang teh? Ya sareng kerupuk. Kerupuk naon? Oh, baraya tuh sareng kerupuk. Tidak raos di saung mah nih. Nuhun. Mangga atur nuhun ini. Raos ini dia betah nih isinya nih nuju hujan kieu mah komo baraya doh. Aya cabe oge deh. Aduh, ini nih, ieu cabena. Nikot bareureum kieu. Naon teh jeung cabe nih? Kan? Eta. Nuhun. Nyetos naon atuh? Ngoredan eta. Ngoredan galangna. Ngarabutan di jerona. Ngarebutan non. Jukutna. Oh iya. Oh, hujan kieu nyaliran ini capek. Kemana mah ruang kali? Duh. Sambil si duru baraya rawasinnya. Alhamdulillah ya terserat ininya. Oh iya dihanap nih. Nah, baraya terus ngoret cenah ye di dieu ini teh. Aduh, tinggal kieu suasana di lemur baraya gini. Non ditinggal. Nya memang awet can yo kada rindah can ninggalin TV mah. Mira teh aya cecep ka tonggo. Basa eta abi ka ditu ameng. Tapi itu teh mah teh naon. Lan Kan tuti mangkanya. henteu. Tinggal aya plak naon we nih di dieu teh nih. Ari kadu buahan nih. Henteu. Naonnya, nu batur mah laleubet da. Tuhun kamari mah leubeut geuning. Aya nu hirup keneh bihat. Kebiasaan mah.
Menya. Iya, marwahnya tadi kok ada yang nang lomba. Cing. Ini badan ninggal ka ditunya nih. Nuhun. Mangga nih. Ini payung gede kan. Mohon uyas engke ka dia deh. Coba raya urang ninggal anu ngebahan manuknya tuh penasaran sih kuring. Mana? Oh baraya tuh cenah tos ngagarawing di palih ditu. Jadi saya mau lewat dia ya nya baraya. Ah, aduh. Dua. Oh terus dua cenah baraya. Saya harus berlari ini baraya. Berlari-lari di tengah sawah. Ya, aduh. Ini ya kalau gak dipakai baraya. Aduh. Nih saya pakai lompatan di nagalengan baraya. Coba galengan anak. Aduh. Cuman harus hati-hati baraya. Nih. Aduh. Mana? Mana? Aduh. Oh, pakai jaring baraya tuh. Mana? Oh, iya iya. Waduh. Oh, jadi begini baraya. Pakai jaring. Aduh. Mana? Oh tuh, baraya tuh. Iya. Wih, wih. Oh, jadi di sisi nyantai ka tengah sugan teh dirungkupkeun lihat. Mana deui? Manis menang sabari hiji. Tah. Tah geuningan. Wah, nya tuh da beal mah teu dikian mah nya. Non. Oh, sugan teh dirungkupkeun abi mah. Ih, lebar gak lalu sih parena. Ayo di palih dia. Non ieu urut naon ledug. Newakan manuk. Naon teh? Oh, kurang luhur. Urang ninggal kesongna baraya. Duh. Nona anu asup ieu teh. Aduh. Duh, kot karocop ieu na yo. Dun sampo. Aya rawasan baraya tinggal di saung sambil meledug. Seuneu, aduh. Cuman saungnya kecil baraya. Mana? Oh. Ini baraya hasil tangkapannya burungnya baraya. Burung piit. Hama. Tah. Naon yo? Ulah nu di etaan mah. Heeh. Oh, jadi lompatan teh ka sisinya. Tuh, biar tuh. Wah, ini sampai gini baraya tuh. Yuh kayak eta halus parena. Mana? Mana? Wih, cabe benot baraya tinggal ya. Garaya, aduh. Garaya, ampun rawasna teh ieu teh dicetrok ieu bae teh disambal. Rawasna teh sareng sangu liwet. Sareng peda lah, mantap. Menang 12 tadi mah nya. Tuh belah itu bahkan gerak. Lihat. Oh, kayak nyali. Oh, ini ada bebegig sawah tuh.
Hujanan itu tadinya. Ini ada lebar parekot kieu mah tuh. Ah, ngecerit-ceritan. Non. Oh, papa tong ke nyangsang Tah. Tuh belah itu tuh bio. Loba belah itu tuh. Non. Oh, baraya habis manuknya, dari sini baraya pemandangannya. Waduh, mantap ini Masya Allah. Tuh berkabut, mohon sakit bae baraya teh sim kuring. Ah, turun nuhun. Aya belah dinya. Jadi nantinya baraya nyangkoyot manuknya di sini nih. Dina jaring. Sasaha? Mohon. Berhubung burungnya sudah tidak ada, kita pulang lagi aja baraya. Oke, cukup sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.